oh nya sabab urang bakal menghadapi alam anu palintang beratna nu mana kiai alam barjah. Alam naon? Alam barjah. Yatba'ul baita tasalasun ayat 3 nu bakal nuturkeun asani rodun wayab qawahidan. Nu dua balik deui, nu hiji bakal tetep, nu dua saha nu balik ahlu wa malu harta jeung keluarga. Nu tadi diomongkeun teh nu milu saha amal saha amal urang lain amal soleh atuh si soleh mau amal saha ai diculik mah ku ece amal urang nu bakal milu toh khairun wa sarun. Lamun urang dieu ladang tina rajaban ibadahna jadi getol, aduh rupku padung lap kutumak mau teh ngaranna 7 lengkah nu ngajajabkeun ti luhur makbaro bakal dibaturan ece di luhur kubur teh ketika 7 lengkah nu ngajajabkeun teh ku makhluk Allah anu hasuna wajhaha hasuna rihaha hasuna akhlaquha alus raraina seungit bauna alus akhlakna. Urang teh reuwas teh naon omong jero kubur teh ceuk kiai rupak tapi ieu mah caang tapi ieu mah lega ari pek teh jalma saleh ditempo digigireun omong cenah eueuh batur tapi jadi rame nu geulis nu kasep nu seungit nu somea kabeh aya. Cek urang teh nanya di jero makbaro teh man angtasaa ari anjeun ngajawaban ieu teh ladang rajaban teh sodaqona baheula nu sodaqo gocap. Ari maneh caang apan ieu teh lampu masjid teh nu kumaha dibayaran pulsana. Ari kemaneh nu kasepan kabi mah tembok masjid. Ari anjeun ieu teh sedekah teh, ieu teh puasa teh, ieu teh zikir teh, ieu teh maca Quran teh, baheula kami dipidamel ku anjeun. Ayeuna kami titah maturan anjeun tepi ka poe kiamah. Num kadaumil arusi. Sare anjeun ceuk saa basar mubasir datangna. Sapertikeun sarena panganten anyar. Moal balik. Tina alam kubur jadi nyaritakeun panganten. Hebatna eta hadis nabinya. Sakitu serem alam kubur disarwakeun nikmatna keur jadi panganten ngalaman teu ece baheula panganten heula ngalaman beureun kumaha urang bala jadi panganten na sameruk teu genah kumaha gawe acan pamikiran can lieur jam 8 bapak-bapak muka bakakak sakeluarga jam 8 muka bakekok elek salaki pamajikan keur panganten jeleger adan subuh ceuk pamajikan teu karasa geuning geus subuh teu karasa kumaha spray nyingsat bantal dihanap kasur morosot eta ge kitu engke ge kitu Pak lamun urang loba amal ladang tina rajaban teh ya lamun urang amal solehna loba teh engke teh kitu asa kakarek bieu mah dikubur teh padahal geus jutaan tahun geus ratusan tahun jeleber malaikat Israfil niup sangakala anu kadua kali ye geuning ieu teh geus kiamat ku banget nikmat lamun urang naon loba amal ladang tina rajab nyeta sabalikna lamun urang dieu keur mah fakir keur mah balangsa ari amal soleh petot 7 lengkah nu ngajajabkeun ti dibaturan ku Allah di jero kubur anu makhluk Allah anu qabiha rihaha qabiha akhlaquha qabiha wajhaha goreng raraina bau abeuna goreng akhlakna naudzubillah summa naudzubillah. Urang teh nanya di jero makbaroh teh cek urang teh saha anjeun tukang molotot di pagona teh samaruk nu dipolototan teh teu leuwih tarik molototan da ku Allah disetting kita molototan tapi ka poe kiamat supaya teu betaheun di jero kubur malik molotot ari aing saha api pan kitu pan ieu teh jinah teh ieu teh mabok teh ieu teh lohor teh nu maneh teu salat ieu teh asar teh nu maneh leungit ieu teh subuh teh nu maneh kaberangan baheula kami dipigawe ku anjeun ayeuna kami ku Allah titah maturan anjeun tepi ka poe kiamah datang malaikat munkar jeung nakir nu tadi mah basar mubasir kanu ieu mah munkar jeung nakir ceuk malaikat munkar teh jeung nakir teh man robuka saha pangeran anjeun ceuk lohor teh moal bisaeun malaikat si ieu mah lohorna ge di kebon tara salat jelebet hiji teh ku malaikat reuwas henteu apan ripuh urang teh asup ka jero makbarah teh Allah Rabbuna Karim nilik pikeun ngancik nyawang pikeun nyayang pan kitu lain kamana kuring nyangancik kamana kuring nyayang tiris eueuh pisimuteunana hareudang eueuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aya nu teu wajib ngajawab salam hiji jalma sare teu wajib ngajawab sababkeun pinter. Nu kadua jalma gelo teu wajib ngajawab salam sabab si eta mah urang cek ieu nu hadir lolobana nu calalagur anu sarehat nu nyararing atawa nu aredan. Teu langkung jawaban salam nu kadua. Siap Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sieun disebut nu gelo mah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati hadaibu ala tusa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna wa tawakkaltu ala Allah la haulun wa la quwatun illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wan nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min salabibihinna. Al-ayat sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas sahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Izin Allah, takdir Allah, widi Allah, kersaning Allah. Abdi didampalkeun ditincakeun ka kampung nu dingaranan kampung naon Pak? Pagon. Ada eta. Urang Pagon bapak-bapak sarehat. Alhamdulillah. Ibu-ibu calalageun. Barokah duit. Belangsak ke loba namanya. Saura jeung urang Cianjur. Bo, malam ini ilmu belum tentu dapat. Kenapa? Karena nu nyampaikeun ilmu ge budak leutik. Can mancing jadi guru. Tapi barokah mah penting ayeuna teh geus pasti menang sabab judulna Isra Mi. Mata kadua ka Gusti Allah di sela-sela pengajian mudah-mudahan nu ese duit sing babari duit. Waduh rikat kana duit boy. Nu jauh pi duit teh dideketeun ka Pagon amin. Nu ti luhur dipurakeun, nu ti handap dikaluarkeun, nu aya sing dibarokahkeun amin ya robbal alamin. Baik, singkat we pengumuman. Yang pertama, saya bercerita di panggung imah lain ngaji kiai punten ya. Nyarita di panggung taralila paling banter 1,5 jam. Itu kabatur ke orang lain yang tidak kenal. Kalau ini kan panitianya kenal, Kang Dudun tah. Jadi kadulur mah kanu kenal mah ada diskon, Pak. Kalau tadi ke orang lain 1,5 jam, kalau ke sahabat, ke saudara itu 1 jam aja cukup. Jadi beki leutik diskon teh. Jadi saya mulai jam 10 kurang 10 menit, nanti kita beresnya jam jam 12. Emang saya golek. Jam 11 tanya atau jam lebih sedikit lah gak apa-apa. Kumaha kewe da bebas jeung saya mah. Aya kene ngupingkeun ceramah kita lanjut, kalau jamaah sudah enggak ada kita selesai.
Makanya lamun terek hayang terek ngeusan silakan ibu jeung bapak nuntut baralik ti heula. Eta teh ngaringankeun tugas mubalik aya kitu teh gaji anger gawe sakedeung. Itu yang pertama. Yang kedua, dengar ceramah saya bebas. Ibu-ibu, bapak-bapak lalapar teu? Ya dibagi besek tak cat? Atos geus mareunang. Sok geura taruang. Nah, bagus, nepi ka imam kaburu hasem. Sok aya Bu di Cianjur lamun besek geus dibagikeun nu tolak beuki tukang udur-unuran. Jalanna ka deukeut kiai, ka deukeut panggung pupuntenan, Pak Kiai punten dek ka mana eueuh hayang pipis. Geuning lobaan berjamaah. Teu balik deui dileg-leg jurig. Puguh tuluy balik, da aya geura muka besek. Kalau jujun muda nu nyaritana di panggung tong kitu. Ibu lapar jeung bapak barang tuang mangga abdi nyarita teu sawios. Nu penting di pangajian betah. Ya kudu jelas heula. Dua nu katilu, ibu lamun cangkeul, bapak-bapak lamun pegel sok nyang hunyar aja. Tong era-era pedah yang hareupan mubalik. Boga pater seling pencetan jeung nu gigireun atuh. Liliuran nu penting di pangajian betah. Nu kaopat lamun tunuh pinter. Eueuh deui ubarna rokok bea kopi sae pa BPD padon mangampleh. Makanya di lingkungan rona-rona maling-maling. Lain eueuh rona lamun loba maling di lingkungan teh aya nu ronana mah nu jagana mah da pindah jelema tunuh. Eueuh deui ubarna tunuh malintang ti. Tapi catat untuk malam ini boboknya di pengajian. Tong waka uy engke tutup doaku kasepuhan urang menang barokah amin. Aya nama kagok borontok kapalang caramang cek urang Sunda maman saraka torikon yaltamisu ilman sa'allahu torikon ila jannah. Kata Nabi orang yang gampang langkahnya malam ini ke pengajian insyaallah nanti Allah gampangkan langkahnya ke surga amin. Aya nama geus dihitung ibadah kabeh oge kiceupna ibadah renghapna lengkahna diukna cangkeulna tunuhna sarena ibadah. Sare di pengajian jeung di luar pengajian mah beda Kang. Sare di pengajian mah ece aya hitungan insyaallah sarena ge sare barobo jadi kena barokah pan keur nyaritakeun sare ieu teh. Ai peureum mau apa kaler kidul atuh ngerengnya nya ngeusan ne. Tapi lumayan menang padilah itikaf jeung silaturahmi alhamdulillah. Jadi balik lagi kalau ngantuk ngantong waka uwi di pangaji opat nu kalima lamun mubalik nanya ibu kudu jawab. Kalau jujun muda nanya bapak kudu ngajawab, ibu kudu ngajawab. Sok ngajawab Bu lamun diajak ngobrol ku mubalik tetong molotok we ka saya ngomong henteu atuh da uing ge keung di polototan ti dieu ka dieu kurosok ti ditu ka dieu nempok ka urang kabehna samaruk teu gempur sete menang maksakeun ge nya menang ngapakeun mun teu ngapakeun moal bisa bisi teu percaya ibu gempur nyekel mi ka dieu saurang beureum teu kiih mah emang gampang jadi mubalik teh boro-boro jadi mubalik jadi MC we tadi ustadzah nya lamun lain internasional mah pabaliut MC na ge ieu mah bubuhan we internasional MC na jadi legeng MC amatir mah pabaliut nyebut wabillahi taufik jadi wabillahi taifaq sak mete gempeur teuing pelebah ditanya ngajal. Terakhir mohon maaf lain aya yang dikupingkeun tapi me jelas heula lamun saya nu nyarita ibu-ibu bapak-bapak tong tararik teuing ngobrolna. Ulah jika ngaji di budak faud di TPQ saya boga DTA emang senang ngajar barudak mendigonj loh guru-guru nerangkeun budak-budak gararaneng tapi leung budak leutik sakali nyaram jempling beda jeung kolot Pak bangsana ngocoblak di pengajian teu eureun budak leutik mah repe jempling langsung masih kene can ngagugu yang tadi berisik yang nakal lihat ke depan gitu ya urang teh ngajar budak teh nya angkatkeun leungeun guruna teh cek guruna teh ini namanya jari jempol pol gitu aja teu garau urang dieu mah ibu tara lalajo TikTok pantes atuh aing teu gaul yang hareupan we hawu jeung ramutan beureun urang dieu mah po gitu alokan bade moal ayo ubar tuduh meterek ngeusan ini namanya jari jempol tuh ayo nu gelo nalobaan boy ke daerah jangan pindah ku balik lalaguan setelah di panggung atunya ayo resep mati naon
Apa kata jari jempol lamun ngaji ulang ngobrol nah ya nu ngompol apa dia teh ilmu cek budak TK lamun keur ngaji teh ulah jadi kana kieu awas ieu teh hiji eta ilmu ti budak TK tinggal di dacan parat laguna ge ti kalima laguna ge ini namanya jadi telunjuk. Apa kata jari telunjuk ongkos mubalik ulah dian gedang unta lagu ampun akang duduk cek budak TK lain cek urang dari ilmu mati mana ya kudu dicokot terus tinggal di kapayutnya ini namanya jari jangkung. Apa kata jari jangkung lamun ngaji ulah bingung ulah cek budak TK lamun keur ngaji tolab ilmu ulah bingung awak di dieu pamikiran di imah hulang keur ngaji nanti aja loba pamikiran dan emu teh teh pabaliut aduh isukan bang emo kayaknya dia nu aya pelakuna di dieu mah pake to NBK salaki teu gon rokok budak eueuh jajan hayo mikirin isukan urang pagon tong mikiran isukan penting hirup teh moal babalik ti dieu papangi jeung malaikat Israil laras teu makanya fokus nuai bisa hareupanan berarti eta takdir Allah keur urang eta ilmu ti budak TK terakhir tinggal ke payun ini namanya jari manis. Apa kata jari manis lamun ngaji tong lungas leungis teh naon loba protes sok aya lain nu tolab loba protes kampung pagon masjid naon ieu teh Al-Furqon acara badak panggung mewah son ngebeledug cai acan saya mah teu kabagean amparan besek kaliwat kiai dadah balik beuti heula nah kunaon teu betah majarkeun teh nasaha nu betah di pengajian mah kabeh ge maksa leres henteu buktina maksakeun ibu bapak petik isukan daek mah ngariung di dieu dek naon kos nu gelo dibagi BLT moal pengajian eueuh maksakan kulantaran maksakan dalam syiar agama Allah maka ada padilah ada jaminan dari Nabi kata Rasul man horoja pitolabil ilmi fa huwa fi sabilillah sajal manu kaluar tina lebang panto iman rek tolab ilmu maka eta jalma kerjaan fi sabi hatta yarji'a sehingga balik deui ibu ngantunkeun di dieu bapak keur ngaji maot teu naon Pak Said daripada ka Palestina ngalawan Israel teu boga duit jeung eueuh kawani urang mah mending di dia nah antunu nah cangkel lapar hayang balik insya jihad ieu teh itu kahartos atau siap ngupikeunna atos nah aja jujun muda nyarita kitu supaya lomah abdi jeung urang pagon sabab kiai mohon maaf penting ayeuna ibu bapak urang teu aya nu paling mulia abdi di dia nyarita panglilana calik pangluhurna dikupingkeun ku sararea lain kula bapak ngarti bapak guru-guru lugok tapak genteng kadek ngupingkeun di dia dihanap cari cing lain ku abah ilmuwan tapi takdir Allah we detik ayeuna tilo ilma pun dituliskeun abdi penting ayeuna kudu jadi purah nyarita ibu jeung bapak kudu jadi purah ngupingkeun kira-kira ridho apa henteu da kagok Kang nya ngonangna gerhana mah kudu lila daftar deui hoyana we ngadengekeun uing penting ayeuna mah sok sasadulang ku tipu hutu madalangkung ti heula kagom mukadimah puja-puji penghormatan abdi itbawe kakersana bapak panitia nu tadi oge bapak-bapak nu sambutan nu tadi parantos nyarios ti payun aya nu moal diitbakeun doa nu kaiji kanggo qasimus saah membagi waktu peneta acara MC doakeun mantena ku Allah diberkahkeun amin teka kantun doa nu kadua kanggo sahibul fadilah alimil ulama ju'ama kiai santri wabilusus al mukarram menjadi sesepuh di Masjid Al-Furqon kampung non teh pagon sadayana nu sepuh nu anom nu lebet acara nu telebet acara wabilusus nu tadi parantos kalebetan maoskeun aya cuci Al-Qur'an al mukarram doakeun mantena Allah diberkahkeun amin para kiai para ajingan yang hadir pada malam hari ini tilual Al-Furqon oge kepengurusan Al-Furqon alladzi lam yudkar ismuhu bi taqdim nafa'anallahu wa iyyakum bituli hayatikum amin wa nafa'anallahu bi ulumikum amin ziyadakumullahu sarfan wa fadlan amin ya Allah ya rabbal alamin
Nu katilu kanggo soibul adalah doa ke aparat pemerintah Pemdes Pagon Bapak BPD nya nu tadi ngawakilan sambutan doakeun saboroyotan Pemdes Pagon sing berkah. Yang paling akhir ibu-ibu bapak-bapak hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mana panitia nu ngayakeun acara nu berkorban penting ayeuna insyaallah sanes kanten urang riung mungpulung di dieu tapi nanti kita berkumpul kembali di surganya Allah dengan syafaat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi salatu wasallam. Tos cekap kiainya bapak-bapak sepuh punten mungkodi masa kitu ge tong panjang teuing sok urang pokona mah hampura we nu teu kahormat mah urang mimitian acarana Isra Mi'raj memeh di mimitian ibu-ibu bapak-bapak sepuh abdi widi izin bade nangtung hios asa burut aja ngan diuk teh euy tak kitunya jadi asa cara rangkeul ieu teh katamu karunya nu ditukang kikieuan cecelegegan ke beres pengajian ngenekeun ceramah abdi beheungna panjangan ai kitu mah pancekas nangtung mah nya toh acarana Isra Rajaban judulna bu lamun nyaritakeun Isra Mi'raj geus bulan Sa'ban ayeuna teh lamun di Pagon Geto mah ibu 30 peuting ngaji jigana apal patokan Isra teh geus nyaho patokan Mi'raj geus katalar makanya jujun mah moal nyarita eta abdi mah dek saeutik we dek nyaritakeun Isra naon Isra teh isad ka jero nu dicaritakeunna jerona cek santri di Pagon nu diomongna natijah naon natijah teh samroh naon samroh teh buah naon buah teh ladang naon ladang teh hasil tina Isra Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang nyaritakeun eta we meh tereh ya aya 3 kabehna teh sabarji cenah sok sing fokus tong cileureun ya hiji 2 3 geus 3 mah ngeusan mana nu 3 teh hiji ya catat saur se Abi Zakaria Muhyiddin Yahya Nawawi dina sapali kitabna aya bahasa kieu dawu Kangjeng Nabi itolatu fil jannah paraaitu aksaro ahlul fuqara itu satu ketika Nabi ku Allah dikirimkan ke jero surga ketika Nabi Allah masukkan ke dalam surga ketika surga ku Allah ditemongkeun pangeusina ka Kangjeng Nabi kapungkur Nabi pas Mi'raj teh ditinggalikeun pangeussi surga beres Nabi ningali surga wangsul Kangjeng Nabi ka kota Mekah dicaritakeun ka para sahabat ti sahabat dicaritakeun ka tabiin ti tabiin ka tabiat itba'u tabiin sholihin tapi ka urang dieu urang Pagon ya lamun kamari ieu pisanatil hadiyata asra minan nubuwah tahun ka-11 Nabi nu nyaritakeun ka sahabat penting aya mah jujun ka urang Pagon hadisna eta keneh dalilna kitu-kitu keneh ngan beda formulasi nu nyaritakeunana beda metode sabab itu mah Nabi ieu mah teu santri-santri acan itunya sabab lamun abdi nyaritana jiga Nabi moal bisa Nabi mah kaulan laila kaulan karima kaulan sadida leuleuy raoseun ka kuping mah tana bebel kehed beda jeung jujun muda sakaeling nyaritana da abdi mah di pepataan ku abah nyarita teh da ngora keneh ceuk abah teh maneh mah tuh make retorika cenah nyarita teh ya da ieu murid-muridna keur di UIN pasti loba di dieu sapangajaran lamun nyarita ya public speakingna eta-eta keneh jadi di jero teh aya informatif rekreatif edukatif informasi rekreasi edukasi dicaritakeun kabeh haya di lamun abdi nu nyarita nama urang eusian kabeh ya edukasina kayak diomongkeun nya sejarahna tina hadis ijma dalil kias kayak sugan kainget dicaritakeun itu ya edukasina engke aya pelajaran dicokot tina naon urang nyokotna tina hikmah ruwiyah atau hukiyah rekreasina aya piseurieun seuri lamun resep ngalagu sok disada babarengan keun da moal dora kada di Pangimaran ieu mah kitu nya ta urang make eta we metodena sok balik deui ketika Nabi ku Allah dikirimkeun ka jero surga ketika surga ditemongkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi kaget Pak kenapa kaget kebanyakan penghuni surga kata Nabi ari sugan teh dek santri lolobana teh tukang ngaji sugan teh kiai tukang mematahan kabatur sugan teh mubalik tukang ngomongkeun kaalusan sugan teh qari tukang maca Quran sugan teh Pemdes pejabat Pagon atau agnia di Pagon pek teh lain nu kapennak ku Rasul di dalam surga kebanyakan yang Allah perlihatkan penghuni surga itu ahlul fuqara'u siapa ahlul fuqara teh bantuan
ahlul pukuro teh orang fakir naon cenah jalma anu tebog anu belang anu kokoro kokoro teh sama dengan belangsak aya nu fakir di dia aya di pagon nu miskin aya waduh kabeh aya ngaku balangsak euy da di bibita ku surga jika di Cianjur ajengan sugan we cenah miskin tapi surgaeun urang mah da kitu pan rakyat Indonesia mah lini pagon wungkul aya bantuan ti pamarentah teh ke rakyat kecil jalma miskin kabeh ngaku balangsak aya bantuan ke pedagang kecil kabeh ngaku jadi pedagang kecil nu paur mah engke 2027 paur aya bantuan ke jalma gelo paur urang pagon ngaraku aing mah meniriwe da urang mapan kitu ya di Cianjur lain di dia boro-boro jalma dibibita ku surga dibibita ku BLT we pa BPD di abdi mah nepi ka dia BLT kesra nepi mareunang teu urang pagon menangna sawareh atawa kabeh biru aku teh menang kabeh menang teh eling atuh bangkrut Prabowo ieu teh di mana-mana Pak ayeuna teh abdi kamari Karangkas ka Banten sarua urang Banten oge menang BLT teh urang ditu geda Indonesia kene Banten oge ngan beda-beda ieu mah Jawa Barat itu mah Banten sarua nya menang jeung di pagon hampir mirip teu menang kabeh jadi menang na teh sawareh ieu teh ka mana-mana sa Indonesia ayeuna teh tatanggal wingi kamari tanggal 1 nyairkeun 800.000 ti kesra makanya Pak Kiai di wing mah raja bate teu nomok panitia teh kunaon nu miskina udunan da menang BLT makanya saya usulan ke pemerintah lamun bisa mah turunkan BLT teh bulan mulud me ajengan teh teu lieur teuing atawa bulan Rajab menu pakir teh arudunan eta ya di abdi ge kitu ayeuna teh teu menang kabeh makanya rame di mana-mana nu babak belur saha RT ayeuna teh aya RT tolab pamajikan henteu coba ngacung pamajikan RT mana hayang nempo di Cianjur mah begang pamajikan RT teh montok di dia alhamdulillah berarti tara diomongkeun teuing di dieu mah di ditu mah ngabati da diomongkeun wae etik-etik RT ya nu jadi omong RT nu babak belur Pemdes BPD lurah eta teh nya makanya kita kiai santri ya sebagai penengah di masyarakat tong kala kangomporan jadi kiai nu bijak mah kudu jadi penengah lamun pamarentah Pemdes teu nyaritakeun teu mere edukasi ku kiai dibejakeun desilna dicaritakeun gitu nya anu menang jeung nu henteuna perubahanna nu 10 tahun sakali data omongkeun gitu me masyarakat teh apaleun itu makanya saya mah sok ngomong di panggung rajaban di mana-mana ya teh nyarita teh di dia wungkul urang pagon nu menang BLT tong adigung tong naon cenah nu teu menang tong punung peda menang BLT beas 2 karung minyak kita 2 kantong duit 400.000 dibawa ke harapan nu teu menang bari di iklan beas gratis katempon kudu teu kabagean nyebret seteh hate nama anguran anu kabagean teh mere kanu teu kabagean beasna kajen sacangkir minyakna kajen sakelin ngagoreng asin 1 juta pu Pak lamun kitu das nu tarik teu kabagean eta mah kaciri aing mah Allah nu teu meunang entong punung tong naon cenah peda-peda teu kabagi BLT cek RT teh ibu-ibu bapak-bapak jum si Jumat bebersih sesuai imbauan Bapak Gubernur dan jaga Bapak Bupati solokan kudu dibersihan musim hujan sabab lamun diantep bakal datang penyakit cikungunya atau demam berdarah pok cek nu teu kabagian teh jor we ka itu teh ajakan nu meunang BLT da aing mah teu meunang aya nu kitu sarua di Cianjur kayak gitu tong punung ya ku Pemdes pagon teh ngabejaan cara di Cianjur didaftarkeun nu pakir teh di bakon teh da ngeri atuh mah nya pamarentah teh mau rakyat balangsak mah didaftarkeun ngan menang data balik data ti pusat teu menang kabeh leres teu lamun berarti teu menang kabeh balikeun konsep hirupna kana nasib innalillahi wa inna ilaihi asati Allah cicing di bumi Allah balik deui ka Gusti keun urang pagon manu teu menang BLT teu direjekian ku BLT kesra ge daku Allah direjekian
wa bambing dabatin fil ardi ila Allah rizquha pan kitu janji Allah oge leres gitu leres boro-boro urang pagon anu lengkahna kepatna nya sampean bisa dilengkahkeun panangan bisa dikepatkeun mastaka bedegul berarti otakna bisa dijalankeun ibu apa cak-cak teu terang cak-cak Pak ari cak-cak cicingna di mana di lala langit dina temok oh kabejanakeun cak-cak kuli macul di sawah eueuh dagang di pasar eueuh tapi eta cak-cak ku Allah direjekian leres teu makanya di PAUD diajarkan lagu nake cicak cicak lah asa di PAUD bener nih mbak diam diam lanjutkan anak-anak datang seekor hap barisaan nanti sekolah PAUD anu tenurutan mah teu ngaletak PAUD teh balik eta teh tauhid ajaran lagu teh pikiranan tete cicak-cicak di dinding diam-diam datang seekor saha nu datang reungit nu datang nyamuk nganyampeurkeun cak-cak nu aya dina tembok lain cak-cak anu neneangan rejeki tapi rejeki nu ku Allah dikirim heuh kitu atuh lamun cak-cak anu ini mah jadi ganti laguna ge nyamuk di dinding atuh ngambek teh budak PAUD beureun teh nyarekan mah cenah ajengan teh ngarusak lagu ya eta teh pikiranan keur urang insyaallah urang pagon mah barokatina Isra Miraj ku Allah diganti rezekina nu berlipat ganda amin ya Allah ya Robbal sudah balik deui ya lolobana penghuni surga nu kapendak ku Rasul teh jalma fakir pertanyaan ka idi nu tadi aya di dia jalma fakir ceuk ibu jeung bapak aya pertanyaan kedua Bu hoyong teu ibu ka surga bapak-bapak jawab sing kompak Pak daek bapak ka neraka calager ngajawab nama eta teh jawaban jalma nu cager Pak hayang ka surga alim ka neraka leres teu heeh boro-boro ibu jeung bapak urang pagon nu nuntut diajar ibadah ngajauhan tina perkara nu salah panitia ibadah Pak asal bapak aya saadatan dina hate nu dilakukeun penting enak kabeh jadi ibadah nu tadi teh kiceupna kepatna lengkahna diukna jadi ibadah pan jadi ibadah ke umat Islam mah ini ibadah itu ibadah di mana ada ibadah ini itu di mana ada ibadah Bapak macul ibadah mangul ibadah dagang ibadah tani ibadah asal ikhlas karena Allah sadayana jadi ibu-ibu nyesei ngepeli nyangui masaki isuk nyambel penting jadi ganyel alas ya osok tara asal ikhlas sadayana jadi jadi teh lain heureuy panyarita teh lamun dibaca kabeh katarana ku si Jujun moal parat atuh mengkodi judul atuh mengkeun kayak di lamun panjang umur teh mah dibaca kabeh merek ira atuh ngomong kayak lamun ka dieu deui heeh ya ke ibadah ya teh mah tak pasti urang pagon mah ibadah hayang ka surga alim ka neraka saya sok napakuran Pak kalau Bapak sok ka Cianjur di terminal deket pasar Jebron Pasir Ayam di stopan lampu merah Bogor Jakarta Cianjur Sukabumi Bandung ke arah kadia katol di stopan aya barudak nu menta-menta awakna pinuh ku tato irungna ditenok ciga munding pelen dina ceulina kararohok bari pinuh ku besi kadarieu tah heeh bajuna rawek-rawek budak naon teh heeh budak punek budak pang gawena teh mentaan duit 2000 bari mawa gitar ukulele dina stopan teh ngamen caritana ya pas brai lampu merah hirup si eta maju nya karena kaca mobil mentaan duit ngasongkeun aqua gelas teu pira 2000 1000 diberorok ka sabatang ge atokeun teh bari ngasongkeun aqua gelas teh pan dulu aku suka padamu dulu aku memang suka edas resepeun geuning aing asa di Indosiar bae heuh mah nyontoan budak punek budak pang eta teh lamun sore kene Bapak ka Cianjurna ngalaguna teh areces kene
rada peting setik masih kena eces kalaguna teh bari ngasogan aqua gelas tepan. Ya Allah sayangi Bilqis, ya Allah cintai, ya Allah jagalah, ya Allah. Aduh benernya ho dulur ayu ting ting baya mah da urang teh ganeng Pak tutupkeun we da receh kaca mobil teh diganti laguna ge rada ngambek setik. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku ngabacok orang. Alah aing mah keung teh digoroan ku abdi teh jang ka dieu aya naon Pak Haji nyebut teh boga duit 10.000 ngonten daek tuh siap. Waduh ngalagu entong ganeng teh aing ngalagu mah ari kitu naon ya. 2 pertanyaan challenge jeung abdi. Pertanyaan ka hiji hayang maneh ka surga atuh heuh kiai ngajawabna teh. Pertanyaan kedua daek sia maneh ka neraka atuh mung sarua ngajawabna teh hayang ka surga alim ka neraka. Bari saya papangi kadinya teuing sok salat teuing tara ieu lain suudon. Tapi kan jalma kudu salat ai salat teh syarat-syarat teh kudu suci pisaubin wal makanin wal badanin ceuk dina fikih. Ari eta budak bajuna teu ganti-ganti uing Senin kadinya bajuna eta, Salasa masih kene, Rebo anger kene, Kamis anger kene, tapi ka Minggu masih kene eta. Eta teh suudona, tapi saya teh suudon, husnudon we meureun bajuna teh sarua 10 rupa. Eta kene. Itu ya eta sarua jeung urang pagon. Ditanyana teh tetep hayang ka surga alim ka neraka. Padahal ti penting mah beuki oleh ngalaguna ge. Bari dalag gestor kontaminasi beureung ngomongna teh. Bari buageo teh beuki lieur ngalaguna ge pan geus penting mah atuh ke barat-baratan biji laguna teh. Linking Park keluar. Avenged Sevenfold biji. Beuki penting mah matak teu ngarti didenge-denge teh preng cieng. Allah lagu naon saja eta mah. Oh my darling preng cieng. Ngarti teu Pak? Sarua udah ge teu ngarti. Apaan eta lagu nu teu ngarti batur teu ngarti manehna teh. Eta budak kitu pelebah ditanya sarua jeung urang pagon hayang ka surga alim ka neraka. Kita ulang. Loloban anu kapendak ku Rasul di jero surga teh orang fakir. Sementara nu hadir penting ayeuna kabeh hayang ka surga mung ka neraka. Pertanyaan kaopat si Jujun mere pertanyaan ka ibu jeung bapak jawab si Jujur, "Bu, di alam dunia di pagon dibere 2 pilihan, mending beunghar mending fakir." Salieur euy. Sakali deui, mending beunghar atawa miskin? Mending beunghar atawa belangsa? Lah ieu jawabanmu alirkeun malaikat teh. Karek nuliskeun malaikat tepi surga urang pagon teh hayang beunghar teh tulus. Heeh. Salah jujur lo ngajawab gitu teh salah. Kunaon teh salah? Lain di dia wungkul Pak eta jawaban teh. Saya teh kukurilingan ajengan punten pan uing mah petot-petot teh payu ceuk. Mending salaki ece ngalubuk jiga lap butuh tara ka mana-mana teu usaha. Kudu syukur sabab papangi wae unggal peuting dikekepan. Coba pabajikan abdi 5 peuting ditinggalkeun. Kadang-kadang saminggu geura coba. Heeh. Teu balik-balik aya mah we Pak, kere teu nanyakeun ge curhat ya mah. Bisi bapak bajaga jadi balik senang ripus teh. Ayeuna teh bade teras ka Bandung nya. Bogor heula Taman Sari, di Taman Sari teras ka Bogor, ti Bogor Sukabumi balik deui ka Bogor, Cileungsi ka Cikarang ka Bekasi ka mana? Ka Jakarta terus, Jakarta ka Medan, ti Medan ka Tangerang ka Riau, ti Riau balik deui ka dieu lamun aya nu ngonangna kitu oge. Narek naon kos nu gelo atuh ari eueuh nu ngonang mah. Da wing mah cager. Maksudna tong serius teuing ngandeikeun Jujun mah molotot ti aing mah keung ieu mah. Jiga uji nyali ayo opieun ngararopi geura sok tong tegang teuing. Heeh nya si genah we si genah. Keun ya. Mohon maaf balik deui. Salah Jujun ngajawab kitu teu salah. Kunaon teu salah apan lain di dia wungkul. Bahkan palamun saya boga polling survei cara pilkada quick count. Lamun boga quick count ya. Cala pilpres cara pilkada kamar ieu da jigana sarua sakolong langit hampir jawaban jelema kitu. Hayang ka surga alim ka neraka dibere pilihan mah anger hayang beunghar alim. Leres kitu leres. Nah maka jang kitu apan ka hayang urang eta teh. Makanya sok dibaca doana sabarana tepan tong diliwat. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azab. Gusti pasikeun ka dunya alus akhirat alus, dunya salamet akhirat salamet.
kasar mah urang pagon urang teh kieu ka Allah ngadoa teh ya Allah ya Rob cek urang teh pasikeun kabdi dunya beunghar abdi teh akhirat hayang beung leres kitu leres apan teh ka hayang urang ibu urang akurkeun urang Cianjur jeung urang Subang ka hayangna 3 sabrigi cenah sok ieu mah bisi beda urang saruakeun hiji ka hayang urang ya berumah megah bermobil mewah itu tujuan banyak manusia hiji imah hayang pageuh kendaraan hayang boga akur tuh Pak lamun bisa mah imah teh permanen Pak kuriak makanya ece tatangga kuriak urang acan sok nyebret sakabeung meukeuna hate geudinya batur imah alus urang acan salaki digusur jam 10 penting teh tempo keluar bapak batur kunaon cenah gedong pilih naon dia teh salak tempo keluar gedong pilih naon dia teh dek ira ajeun gedong batur geus kuriak urang acan teu boga duit ceuk salakina ceuk pamajikan lamun teu boga duit mane kuriak izinan si ridho karena Allah uing dek ngagadekeun awak 2 tahun ka Saudi jadi TKW salakina molotot 2 tahun dibere halangan saminggu ge 7 poe malam ka-8 di Koreaan komo 2 tahun gara-gara naon eta teh imah hayang pageuh nu kadua kendaraan hayang boga leres kitu 2 eta nya hayang urang hiji sok nu kadua akurkeun uang berlimpah pakaian indah itu tujuan banyak manusia duit hayang loba di dunia teh pakaian hayang leres teh lamun bisa mah Pak sagilek-sagilek teh jadi duit urang teh kahareup duit ka tukang duit ka kenca jadi duit ka katuhu jadi makanya urang pagon usaha buntang banting duh getol ini isuk balik sore ini soli balik janari patulu dan salat aya nu kitu kabana mang usaha geuning teu salat kagok ini isuk balik sore ini soli balik janari patulu dan nyawa balik tinggal ngaran ibadah kata tolerkeun aya nu kitu kamana mang usaha geuning tara ngaji kagok na kunaon budak hayang ganti HP merek Cepopon iPhone 8 juta nu second mah pangurahna matak bapana buntang banting jeung inuna usaha keluar Subang ini ka Cianjur ini ka Bogor ini ka Jakarta ini ka Bandung urang dia usaha ka Bandung nu ka pabrik nu toko nu gawe nu kuli cek urang Bandung teh getol urang Subang mah batur sare si eta hudang batur eureun si eta usaha katempon ku barakatak jadi pan album jadi duit ku batur mah aya pan laguna buntang banting nyiar duit unggal peuting ngalembur tapi kagering melaan taeun pan isi pisara kana duit taeunna teh kaujanan kapanasan kaanginan unggal usik nyeri cangkeng melaan duit apan kerja ditegeun duit teh loba jalma teu salat lantaran taeun loba jalma teu ngaji lantaran duit loba jalma teu akur jeung dulur parebut teu mangi kejo sapoe mikiran duit akibat naon duit hayang nu kadua pakaian hayang halus ibu-ibu boga duit cash sok tilajada ledeg golodog teh ku kurir da COD wae teu boga duit belaan ngiridit Pak pamajikan teh hidang aya mang Senen di Cianjur mah danagina teh poe Senen aya mang Sabtu danagina teh poe Sabtu gara-gara naon duit pakaian hayang akur henteu nu katilu kaya urang di alam dunia makanan dan minuman yang serba lezat santapan yang selalu dinanti dahar hayang jeung deungeun mata kuah acara nyereg di Cianjur makana kejo ibu-ibu teu kabagian besek diancam tahun hareup moal tolab ke Al-Furqan kunaon panitiana koret aing mah teu kabagian besek batur 2 ewang saya diliwat gara-gara naon dahar hayang jeung deungeun
makanya pantas najan nabi nu nyarita rasul anu wadauh tetap urang mah ka surga mah hayang ka neraka makmung ngan hayang leres gitu leres. Nah jujun make jeung anger kitu ngajawabna apaan utek abdi jeung urang teh sarua Pak kita itu sama kunaon sarwana apaan urang mah dina emutan teh yo labun loba duit hirup bakal senang leres gitu lamun segala boga bakal tibra sare leres gitu lamun segala aya bakal ngeunah barang dahar betul padahal eta teh cantang tuh KBG pasangka cek ibu jadi BPD geunaheun mah Pemdes can katempo kuli bacul babedug teu katempo di pabrik gawe bangun geunaheun cek saha geunaheun cobaan jadi aparat desa jadi RT baleureutikan jadi kepala desa na samaruk teu lieur ini ka dieu des MC kabutut cedud kena sirahna teh ini ka dieu ira saya BT teu menang batur menang saya teu menang wae cedud kena sirahna teh ini kan itu jalan butut omean dia jalan mana dana desa cedud kena sirahna teh duit teu boga jejedud dana boga teh KBG pasangka cek ibu jadi jujun genah mah bulan Rajab 30 peuting can Saban 30 jadi 60 dikalikeun sapoting kikieuan we curug teh ngitung aing nu beunghar euceun nu gelo tungtung da mah pasangka-sangka kabeh oge leueung atuh di dieu mah saya di mananya Cikopo tah Cikopo mana itunya Jomin karek naik 5 menit acara beredeg hujan panggung basuh mustame bubar pindah ke masjid urang sorangan kikieuan aing di panggung dek turun karek 5 menit katuruk katimpu son pae 2 erek ekan ieu mah leuheung atuh tukang son cager sakieu mah pan aya tukang son teh setelkeun molore manehna mah ieu mah atuh cager tukang son teh mere efek saeutik tong dikubur can pae mah tukang son kieu mah halus ya tukang son teh ya ada luar biasa son tungtuna leutik nu tolab jauh hujan badak atuh urang sora beak keur coba emang genah ya pasangka-sangka kabeh oge cek ibu teh kiai atuh lamun loba duit mah abdi teh bisa ngabangun imah 4 lantai kaluhur tibra sare teh moal anu ngaganggu peksa bohong di Cianjur aya jelema imana 3 tingkat meme sare ngoprot ku kesa nah kunaon nulakan panto jeung janela panto 8 janela 16 nah samaruk teu ripunya beung arek kitu lamun isuk muka-muka panto jeung janela nya lamun peuting nutupkeun piraku tadi buka tutup dah kebek atau imah teh diantep mah lek sore-sore nu beungar mah teu bisa euceuna kunaon pabrik can ditutup toko can beres bisnis can eureun jam setengah 12 masih kena gegeleuyeungan hareupeun di mah paji kunaon can peurem mobil iang nu 2 balik nu hiji teuing ka mana teu beurang ditelepon supirna teuing ku meong teuing ku careuh ningal teh jam 12 telepon paji mogok di tol mogok kakarek bisa peurem sugan tedek tibra jam 1 diguyak-guyak ku pamajikan karek sare sajam ti jam 12 cek pamajikan apa udang aya naon ngolotrak di toko di garasi bisi maling ngariksakeun bari perem-perem acan ngariksaan ka garasi jeung ka toko bisi badog da eueuh di teteangan da lain badog pek teh ucing ngabeberit-berit pasea eta nu beungar ku ucing tepi ka hudang cenah beungar teh tibra sare loba duit teh aya we urang pagon imana teh reyon hampura ieu lain ngaledek nyontoan atuh da sarua urang pagon mah jeung urang Cianjur tukang ka kebon ka sawah ka pabrik leres teu sakapeung mah di kebon batur di pabrik batur di sawah batur damel teh lamun damel di batur ajengan nya capek-capek ge maksakeun we barang gawe jiga nu getol nyata karasana teh geus reureuh urang pagon teh nu suka gawe ka batur teh beres isya teh leleson salaki pamajikan ngalempengkeun cangkeng hareupeun TV lalajo dangdut akademi si Lesti nu nyanyina teh moal dicontohan penting teuing aing mah engke lamun kainget engke reup teh kasarean poho teu nulakan panto eta nu pakir di pagon lilir jam 1 ngaguyak-guyak ka salakina cek pamajikan teh pak udang aya naon ngolotrak di garasi jeung di toko jeung di pabrik nu batur ngan keun bae antepkeun ari kitu tapi imah urang can ditulakan bisi ka dieu badogna bari perem-perem acan nu beungar mah toko diriksa anu ngolok si eta mah bari perem ngajawabna teh teu kudu ditulakan panto imah urang mah nah kunaon duit teu boga emas eueuh berlian teu gaduh aya ge di dapur panci koho katel butut seeng nyengsol hawu remong bari kari sabeula ka bae badog ai beuki mah gemo teh jeung gerohan-gerohana
tungtungna di pagon nu pakir mah unggal penting pewe posisi wena tibra we nyegerek kerek ngeunah we sare bakat ku nikmat-nikmatna bakat ku tibra-tibrana sarena urang pagon koreja teh jam 7 tara salat subuh acan. Aya nu kitu aya nu fakir udang jam 7 aya euy cacakan fakir urang pagon udang jam 7 kabalamun beungar meureun jam 8 mah. Makanya saya amanat ke urang pagon dulur abdi ya lamun dek latihan jadi jelema beungar untung latihan tani ngabejaan entong latihan bisnis bisi teu untung latihan heula udang salat subuh kataikan acan lamun salat subuh narikat ajengannya insyaallah beungharna ge ku Allah dirikatkeun amin ya Allah ya robbal eta pelebak kasus sare meniripu nu beunghar beda jeung nu pakir punten urang pagon jawab tina hate pelebak kasus sare mending beunghar mending pakir anger euy aduh alus urang pagon mah resep ieu ngaji teh nya jamaahna jalujur di batur mah cicing di hareupan era kumu balik ngajawaban mending beunghar mending pakir ngajawab mending pakir ari wing pan poksa ngajengan wing mah bibir teu dilarang-larang di mana-mana ke tari halangan aing mah nu katempo pa diomongkeun ku abdi mah cik abdi teh doakeun tan nyebut pakir sing balangsak saneung-neung pas ditempo leuwih ti 40 alah aing mah cenah sieun ijabah coba aya ajengan ayeuna teu didoakeun ku kiai geus balangsak hirup teh kau malah mendidoakeun ngagupayan ka abdi 5 menit kemudian teh Pak Kiai mohon maaf saya mah heureuy setemenya ka ajengan heureuy tak kitu nu aya dina ATW urang di banyak mending beunghar mending pakir anger euy bener Allah karim Kiai atuh cenah najan teu katembo ge beungharna teu pika genah sare teu tibra gangguan loba atuh sugan ari loba duit mah bebas barang dahar teu cara eceuk koreh-koreh cok beas ge kudu meuli matak bea teh ditutumuan eceuk mah nah kunaon da beas teh menang meuli sugan ari beunghar mah bebas dahar ceuk saha di Cianjur aya jalma punten sawahna jiga urang dieu urang Subang hektaran lamun panen tonan palebah ditanya sawahna hektaran panenan di tonan ari dahar di gram 85 gram nah kunaon diabetes teu beunang ada sang loba teuing penyakit gula ai 85 gram loba saeutik di dia saeutik atuh saon mah di Cianjur mah wah penuh macul atuh nyokot dina galengan nyokot sama juga tepak doser panu geus capek atuh heueuh tengkonya terong jengkol ngora bletrok hiji nah ari nu beunghar dahar di gram pan urang mah nu pakir eueuh aturan dahar teh isuk-isuk memuluk pabeberang ngawadang ninggang sore dahar ninggang peuting bayak ieu dinner edas nurutan artis mah salad bubuhan nu hararambang pan urang mah lain kena kejo deui wae dinner Allah karim pan teu meunang cek kesehatan mah dahar penting teh mata loba kena penyakit pan urang mah lain nya eueuh aturan urang mah alhamdulillah dasar cagere urang deui amin ya Allah ya robbal lamun niat mah masjid to mah masjid sapi-sapi mampu nu beunghar duit ratusan juta kunaon tara ngadahar daging ulah eun ku dokter kumaha cek dokter kolesterol darah tinggi bisi naik ari bapak tuang jeung naon atuh abdi mah talus Bogor di kulub sampe disepan nya tuluy cawu disepan tuluy walu disepan lah nu tari isungku tongeret sugan namun jiga cak-cak nu tiis dahar teh nah ari tukang tanina tukang maculna tukang gawe di pabrikna tukang buburuhna daging beak lauk tengari lalap-lalaban CF sambal ledis ka awi-awi ngora jalma pakir naon teh ibung apan lieureun urang Jakarta mah ini apa cenah ka urang Sunda teh ini teh iwung cu urang Sunda teh apa itu iwung bambu muda oh bambu muda enak ya cek urang Jakarta apalagi yang tua cek urang Sunda giribik jeung taraja ku sia akal ai beuki mah jeung hayang bambu tua macem-macem bae ka urang Jawa Barat mah atuh hayang bambu tua mah pager kerecek bener nya ya nari nu beunghar eueuh aturan dahar teu digrab beak naon pelebah kasus dahar mending beunghar mending pakir anger mending beunghar euy padahal teu sakabeh jalma beunghar tibra sare teu sakabeh nu beunghar ngeunah barang
aya jalma imato aga mobil Toyota nu hiji deui Honda TV Toshiba HP iPhone 17 Pro Max anu 18 juta anggar we da arjeng deungeuna teu mirasa saretna kasurbusan teu tibra naa salaki kagoda deui kurana aya nu kitu nya hampura ece punten da arjeng deungeuna teu mirasa saretna kasurbusan teu tibra na kunaon inget kana omong-omongan salaki lapan teu bebeja kawin teh di abrag kudu kolot teh bapak kawin teu bebeja salakina pinter mah nikah nu kadua teh sunah rasul ibadah lamun dibeja-beja kabatut bapak jadi ria teu meunang ganjaran ceuk pamajikan lain masalah ria teh bebeja keun bae atuh mah tong riweuh ceuk salakina dek diserahkeun geus reuneung 8 bulan ari kitu tarimakeun da itu mah geulis keneh beda jeung mah geus peot halah muji nu kolot hareupeun mata nyesek kana dada bluk nang kublak nang karak lain tibra kada mewek di juru kamar ingat kira omongan salaki tibeurang pok ceuk manehna teh cantik memang aku akui moal balik biji sulawesi materi ngeusan usia muda pun dia miliki berikutnya sedih lagu eta ceuk coba lain dengan diriku ini yang telah lama engkau nikahi pantas saja terus capeknya Allah ya Allah teraskeun beak sorana ieu teh Allah 7 ngolo aleueuh cenah ka aing peda ulah meureun lain ku cai lain kudu cicing ieu mah teh 7 jam cenah nepi kana teh bujur ge asa deplek Allah karim doakeun abdi awak petot sorat cempreng nu ngabutuhkeun loba doakeun abdi sing sehat urang dia sing sarehat abdi panjang umur urang dia palanjang umur amin sakali di tina hate ngajawabna mending beunghar mending pakir anger euy doakeun urang pagon mah sing beunghar bari salat sing beunghar bari soleh amin ya robbal lolobana nu kapeuna ku rasul dilebet surga teh jalma pakir kade deui salah dedengean ceuk jujun teh kieu lolobana di jero surga jalma pakir beng balik teh heula sok aya tolam nu kitu nya cancan ge beres abdi nyarita geus balik ti heula pan isukan teh ditanya kudu teu ka dieu ceuk nu teu ka dieu teh heuy jujun muda teh rame teh ceramana rame aing mah sunah ge tinggal leungit cenah peuting pas silang-silang ari eta ceramana ka harti teu ka harti lah ceuk nu balik ti heula teh saya mah peuting ngadenge ceramah jujun muda tepi ka bunga kunaon bejaan tatangga bejaan baraya disebut isukan mah urang mah teu kudu salat nah jadi kadinya teu kudu puasa teu kudu maca Quran teu kudu rajaban muludan naha ceuk ngadengekeun teh apan urang mah balangsak ye apan urang mah kokoro ceuk nabi ge peuting ceuk jujun muda pas mi'raj nu balangsak mah katempo di jero surga geus salah deui wae eta teh dedengean teh ai kitu teh eta teh can parat ceuk ngaji teh paratkeun entong atuh minimal ya lamun dek balik kenekeun ceramah jujun muda sapoine bereskeun heula eta hadis nu nyaritakeun kebanyakan penghuni surga orang fakir di tafsiran ku Syekh Nawawi Al-Zabi Al-Bantani sapali kitabna aya bahasa kieu walaisal faqru adkhalakumul jannata inama dakhulu bisolahiki ma'al faqri tetapi na lain jelema fakir masuk surga gara-gara fakirna orang fakir masuk surga gara-gara soleh nah jadi orang pagon intina kieu lolobana nu kapeuna ku rasul di lebet surga teh jalma fakir anu soleh ari fakirna bedagong mah ece cadu salat acan ngaji teu beuki rajaban tara daek teu akur jeung dulur pase jeung tatangga anger we nu kitu mah pisuluheun ka dituna ge beuke jeung legeg naon peda fakir teu kudu salat bawa edan hayang ka surga lain ladang ibadah emang boga budak jero urang dia di surga teu bisa nya makanya saya amanat ka dulur abdi urang pagon nu palalakir aya
nu umur 50 beunghar acan beda iraha umur Nabi 63 informasi ya ari urang 50 tahun can beunghar rek iraha rugi beunghar 13 tahun mah lamun umur 70 ukur beunghar 20 rugi ibu ngange cincin ngange kalung lamun ibu ngantunkeun dibuka dipake dibuka kusalaki dirawatan lamun teu boga duit dijual kusalaki dipake kawin deui atuh heueuh ngadaguan eceu hirup deui ge moal lamun teu boga duit lamun boga duit salaki moal dijual moal dirawatan kete diterapkeun ku salaki teh ka saha kamaru ka pamajikan anu anyar leung lamun urang Cianjur jauh malam urang deket urang dieu keneh urang pagon tatangga dageun sok senam bareng ka kecamatan geuning nu sok sawea dina grup eta mah atuh kapayan ku Indosiar mah jadi film ajab jadi filmkeun judulna teh persahabatan membawa musibah dina FTV geuning nya ya rugi bapak getol sawah lega mobil boga mobil Pajero imah 3 tingkat geletuk maot di bawah mobil moal ambulan di luhur wiu eureun moal ya rugi lamun geus kolot beunghar lamun teu boga jalmi soleh ahli warisna mata urang 50 tahun can beunghar moal berarti kulantaran kitu berpikir urang singjan ledang tina rajaban kiai persieun di dunia abdi teh sangsara getolan ibadah ledang tina rajaban yuk babarengan jeung abdi sugan we di akhirat urang jadi jalma anu beunghar nu bagja amin. Makanya saya amanat kanu palalaki dulu abdi di dia lamun urang boga tatangga beunghar tara salat wios tong nurutan beunghar tara salat urang mah salat we da balangsa boga tatangga beunghar tara ngaji wios urang mah ngaji kunaon apan pakir urang mah boga tatangga beunghar tara rutinan sariaan puasa bolong-bolongkeun bae urang mah puasa gaskeun kunaon apan belangsa maka jangkeun bae atukeun batur mah mati-mati pupus ke nu beunghar mah ya di mijan ditimbang amanna loba ama gorengna petot ama solehna tara ibadah keun bae batur mah ka neraka ge da geus meunang nikmat di dunia ku beunghar teh ya tapi bayangkeun lamun dulu abdi urang pagon keur mah fakir di dunia teh balangsa eukeul kokoro ngeureuyeun ribu tiba heula ari lohor euy jeung asar di kebon teu salat magrib tara aya isya eueuh subuhnya gerek-gerek puasa bolong-bolong teu akur jang duhur pas ya jeung tatangga rugina 2 kali urang pagon hirup itu tengah bejaan di dunia urang sangsara di akhirat jadi jalma anu cilaka kahartos beda dibere nu peueur mah cari cing jika nu eling aing mah tapi ka imah kanceu deui Allah karim makanya yuk urang getolan ibadah meh urang bagja di akhirat amin. Sok lamun urang lain kuladang ibadah dek kuladang naon aja nya getolan disemet ayeuna nu tara salat kudu daek tara ngaji kudu daek tara maca Quran kudu ngeureuyeun maca nya sabab urang bakal menghadapi alam anu palintang beratna nu mana kiai alam barzah alam naon alam barzah yatba'ul baitata salasun ayat 3 nu bakal nuturkeun asani rodun wayab qawahidan nu 2 balik deui nu hiji bakal tetep nu 2 saha nu balik ahlu wa malu harta jeung keluarga nu tadi diomongkeun teh nu milu saha amal saha amal urang lain amal soleh atuh si soleh mau amal saha ai diculik mah ku ece amal urang bakal milu toh khairun wasarun lamun urang dieu ladang tina rajaban ibadahna jadi getol aduh rupku padung lapku tumak mau teh ngaranna 7 lengkah ngajajabkeun ti luhur makbaroh bakal dibaturan ece di luhur kubur teh ketika 7 lengkah ngajajabkeun teh ku makhluk Allah anu hasuna wajhaha hasuna rihaha hasuna akhlaquha alus raraina seungit bauna alus akhlakna urang teh reuwas teh naon omong jerok kubur teh ceuk kiai rupak tapi ieu mah caang tapi ieu mah lega ari pek teh jalma saleh di tempat digigireun omong cenah eueuh batur tapi jadi rame nu geulis nu kasep nu seungit nu somea kabeh aya cek urang teh nanya di jero makbaro teh man angtasaa ari anjeun ngajawab pan ieu teh ladang rajaban teh sodaqoh na baheula nu sodaqoh gocap ari maneh caang apan ieu teh lampu masjid teh nu kumaha dibayaran pulsana ari kemana nu kasepan kabi mah tembok masjid ari
anjeun ieu teh sedekah teh ieu teh puasa teh ieu teh zikir teh ieu teh maca Quran teh baheula kami dipidamel ku anjeun ayeuna kami titah maturan anjeun tepi ka poe kiamah num kanaumil arusi sare anjeun ceuk saa basar bubasir datangna sapertikeun sarena panganten anyar moal balik tina alam kubur jadi nyaritakeun panganten hebatna eta hadis nabinya sakitu serem alam kubur disarwakeun nikmatna keur jadi panganten ngalaman teu ece baheula panganten teh ngalaman beureun kumaha urang bala jadi panganten na sameruk teu genah kumaha gawe acan pamikiran can lieur jam 8 bapak-bapak muka bakakak sakeluarga jam 8 muka bakekok elek salaki pamajikan keur panganten jeleger adan subuh ceuk pamajikan aa teu karasa geuning geus subuh teu karasa kumaha spray nyingsat bantal dihanap kasur morosot eta ge kitu engke ge kitu Pak lamun urang loba amal ladang tina rajaban teh ya lamun urang amal solena loba teh engke teh kitu asa kakarek bieu mah dikubur teh padahal geus jutaan tahun geus ratusan tahun jelebel malaikat Israfil niup sangakala anu kadua kali ye geuning ieu teh geus kiamat ku banget nikmat lamun urang naon loba amal ladang tina rajab nyeta sabalikna lamun urang dieu keur mah fakir keur mah balangsa ari amal soleh petot tujuh lengkan ngajajabkeun ti dibaturan kumaha Allah di jero kubur anu makhluk Allah anu qabiha rihaa qabiha ahlaquha qabiha wajhaha goreng raraina bau abeuna goreng akhlakna naudzubillah summa naudzubillah urang teh nanya di jero makbarah teh cek urang teh saha anjeun tukang molotot di pagona teh samaruk nu dipolototan teh teu leuwih tarik molototan da ku Allah disetting kita molototan tapi ka poe kiamat supaya teu betaheun di jero kubur malik molotot ari aing saha api pan kitu pan ieu teh jinah teh ieu teh mabok teh ieu teh lohor teh nu maneh teu salat ieu teh asar teh nu maneh leungit ieu teh subuh teh nu maneh kaberangan baheula kami dipigawe ku anjeun ayeuna kami ku Allah titah maturan anjeun tepi ka poe kiamah datang malaikat munkar jeung nakir nu tadi mah basar mubasir kanu ieu mah munkar jeung nakir ceuk malaikat munkar teh jeung nakir teh man robu kasaha pangeran anjeun ceuk lohor teh moal bisaeun malaikat si ieu mah lohor nang di kebon tara salat celebet hiji teh ku malaikat reuwas henteu apan ripu urang teh asup ka jero makbarah teh Allah Rabbuna Karim nilik pikeun ngancik nyawang pikeun nyayang pan kitu lain kamana kuringnya ngancik kamana kuringnya nyayang tiris eueuh pisimuteunana hareudang eueuh pikipaseunana poek mongkleng teu aya baturna Gusti balikeun abdi ka alam dunya kapagon dek ibadah hanya kal kamari teu ibadah ceuk Allah no way beak mane mah expire-na wayahna we dibere umur 60 kunaon teu ibadah makanya ladang tina rajaban yuk urang babarengan urang pastabikul khairat manghareupan bulan Sa'ban manfaatkeun dina bulan Ramadan ketika urang hiji diganjar berlipat ganda nu sunat diganjar fardu nu fardu dilipat gandakeun sing panjang umur urang amin ya Allah ya Robbal lolobana penghuni surga teh jalmi fakir nu beunghar protes jujun ari saya di mana ceuk nu beunghar nah kunaon deui apan masjid teh ku saya dibangun tuluy madrasah ku saya diomean tuluy santri ku saya dipalire tuluy rajaban muludan lamun eueuh duit jalma beungar di pagon moal tulus acarana ge bener teu ceuk nu beungar teh ari saya di mana piraku eueuh di jero surga ya ku saya dijawab bisi punung nu beungar urang pagon lain teu aya orang kaya di dalam surga nabi lihat aya tapi jumlahna saeut kunaon bekejeung saeutik urang baca hadisna dawu Rasul yadkhulul jannatal fuqara uqablal agniya bihum sabiati amin asup ka surga jalma fakir ngelehkeun jalma beungar 500 tahun jarak nage sabaraha tahun cenah jadi nu mata ngalilakeun orang kaya masuk surga itu bu hisaban yang lama contoh cemimin ibaratna boga CS ngaranna mumun aya mumun oh wah meureun piraku
Mun aya teh sorry mun bukan nama mumun jeung mimin besti. Ibu apa besti? Sobat dalit besti teh kaonangan bareng ngalongok nu gering bareng lamun rajaban paulah-ulah gawe nage pabadag-badag udunan nya lamun salat siring elingan tapi beda nasib mumun jeung saha teh mimin beunghar mumun blangsak hampura tong kasih nu bangaran contoh ya mah mimin beunghar mumun fakir anger ece najan ibadahna sarua tetep ka surga mah heula keneh mumun. Nah mimin paneri apan mimin mah dihitung heula di mijan teh dihisab teh duitna sawahna tanahna emasna berliana parena mobilna motorna hutangna ada hutangnya bakal dihitung 500-nya 500 tahun kemudian kakarek nyusul saha mumun ka surga amin. Makanya kudu jadi nu beunghar pinter urang dieu mah nya. Kumaha kieu nu beunghar pinter teh aya masjid butut omean, madrasah rayod bantu. Kiai tulungan, santri sodakoan, waktuna salat berjamaah nadek naon nu beunghar teh berjamaah? Duit boga, imah page, usaha ngeureuyeuh, nadek naon teh salat kira coba. Waktuna ngaji-ngaji nu beunghar mah nu balangsak mah gawe keneh, nu beunghar nadek naon? Usaha eukeur, awak cager, pakaian alus. Kacida bagjana lamun aya nu beunghar kitu insyaallah kagolongkeun jeung Nabi Sulaiman alaihi salam di jero surga amin. Ya Allah ya Robbal doakeun lamun aya nu beunghar getol ibadah sok nyumbang ka masjid karajaban muludan usahana sing mararaju di pagon amin. Umurna sing panjang bisa nyumbang tahun hareup amin. Sing solih-solihah turunanana amin ya Allah ya Robbal alamin. Jam 11 leuwih 5 menit hiji teruskeun tong mus capeknya terus isukan bareda ramal sanes gawe lain aing itu asup euy asup angin atuh penting teuing mah teu asup deui wae ngamek salaki meureun tunuh moal deui wae mah 2 bonus kabatur mah tara di bonusan bubu aneh Kang Dudu nu ngonangna ieu mah nya 5 menit sok urang ngeusan senal siapkeun baralik ayo 5 menit 2 wa talatu pinnar paraaitu aksaro ahli an-nisa ketika Nabi kalau dikirimkeun ka jero neraka lolobana penghuni neraka teh lain tukang mabok ece lain nu sok kabang emok lain nu sok ngomongkeun batur lain lolobana di jero neraka ranking ka hiji nu ku Allah ditemongkeun ka Kangjeng Nabi teh latak tumur si'a binarijali awewe nu taradaek nutupan buuk ibu-ibu nu taradaek ditium kumaha ku Rasul ka penakna raaitu imro'atan mu'alaqatan min sari'a wa yaglidi magurosi'a Nabi ningali aya golongan istri digantungkeun rambutna digolakeun otakna rambut digantung otak ngagolak sieun teu Bu serem teu lebay pira-pira rambut digantung cenah otak ngagolak bukan jeung lebay ari ece pandi anak teh lain balong nila mata kagantung ge batur teh mata ngagolak otak teh lain balong lele dumbo di anak teh naon atuh untab-untaban seuneu narak. Makanya kade bisa aya urang pagon budak mora diajak ibadah ku ajengan jang ayo urang berjamaah engkewe ujang mah geus umur gocap karek dek salat geus umur 50 majar gede leuh lamun teu torek leuh lamun teu pikun leuh lamun teu lolong geus coba ya majar gede jang ayo urang pangajian lah jigue kitu kiai keun bae dek ka neraka sugan make jeung hayang ka neraka ai samaruk neraka tiis beureun cek ulama dicaritakan daur Rasul urang pagon pang ampang-ampang siksaan neraka lamun katincak ku urang pagon sagede tungtung jarum seuneu neraka otak ngagolak daging coplok tulang lesot naudu nah samaruk teh serem nya teh otak ajengan rada getol ge salat sieun sugan bae sieun mah dipikanya ku Allah meunang rahmat Allah amin ya Robbal Siti Fatimah naro cek Siti Fatimah teh man haula ya Rasul saa eta golongan istri teh ya Rasul nu digantung rambut digolakeun otakna teh nyata hiji sababna teh nu taradaek nutupan rambut anu lamun make bajuna teh kaluar imah belekak belek kek siti lain kok
anu lamun make bajuna teh keluar imah teh eta awe teh luhur nongtot bajuna teh handap nengtet aya nu kitu aya ieu teh parentah Allah ibu-ibu bu ieu teh parentah Allah Nabi dibere wahyu ku Allah ti tanutupan orat langsung dina surat Al-Isra nu tadi dibaca dina umul muqaddimah urang baca di saeutikna ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min salabibihinna Muhammad si Allah bejakeun ka bojo anjeun ka budak istri anjeun jeung ka bojona muslimin muslimat naon tutup orata Muhammad ku jilbab. Jadi Pak pamajikan urang teh tadi tutup orata ku bapak siap Pak siap lamun diantep bapak kabagian dorakana nya ibu-ibu protes Kiai kamari lalajo dina berita dina muludan aya mau balik ti ditu mau balik ti dieu kitu ngabahasna teh kamari dina muharaman anggar kitu teh ai kitu kumaha ulah gagayaan teh dangdang teh teu meunang lain teu meunang kade bisi pajarkeun da ari mu balik mah kitu di mana-mana ngomong nage komo jujun muda ti Cianjur eta mah balik kampus Upay kampungan sekali upaya nyebut teu gaul ka urang atuh salah partai guys atuh heueuh abdi mah TikTok boga Facebook ngeureuyeuh Instagram aya YouTube boga naon eueuh di aing coba eta cenah geuning teu gaul lain teu gaul cekolot baheula jati ulah kasiliku junti leungit ciri datang cara ciri Islam tong dileungitkeun cara barat ulah dipararak ayeuna teh loba nu kitu agama cuma di lisan tak lagi diamalkan keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan terus gitu ayeuna teh kur loba nu diomong wungkul ai praktekna goreng matak urang di tong kitu ladang tina rajaban praktekna sing al lain ulah dangdan teh ibu bisi ibu mung ditiung wios tong digamis teu nanaon tong dicalana sakalian jujur menang abdi tanggung jawab doraka moal ngan syaratna idi kudu duaan jeung salah boyoh aing disurakan sugan teh heueuh cenah aya hukum da can mangi ece wayahna we nya lamun dibuka mah orat di luar kudu ditutup kabeh jadi artina kumaha baju seksi teh pake legging tong diduduk kade lek mong boga ango tong dijeun elap peda-peda ceuk jujun sakitu maal di mall meuli lek mong tapi ka diduduk entong modora ka moal lamun bener makena keur saha atuh keur salaki ulah tibalik kaonangan karajaban babak belur seksi pabrik jet pararina kana beungeut ari nyang eurepan salaki malam Jumageun ngada sebelak ceker atuh nyereng memes sareng ada albas reng atuh pahang tak eta nu salah teh lain kitu dangdan teh kudu arita baju seksi teh harita dipakena teh lain keluar imah pake ku ibu komo ece punten ieu mah pada urang na ngabejaan terakhir mah ieu bu aya kene bu hayang salaki nyaheun hayang lamun salaki ti Bandung ti Jakarta gawena ti luar atau di kebon di dieu ngabejaan sa weekend saminggu sakali balikna poe Sabtu poe Jumat teh geus ka salon ece teh kuduna mah osok ka salon urang pagon tara kunaon tara kunaon teu boga duit teu dibere ku salaki bapak-bapak hayang pamajikan geulis modalan dong satuju bu curhat ibu-ibu edas modalan atuh pangmelikeun lipen heueuh wedak blas oon pangmelikeun blas on sing alus ngan nerapkeun kudu hebat lain keur batur tapi keur salak buuk tadi ome kudu nama ibu kan bae tong ditiung di imah mah kudu nama kitu keur nya adeupan salaki mah sing alus buuk tadi ome poe Sabtu teh poe Jumaat teh manicure pedicure kudu nama ka salon buuk tadi ome di bleaching smoothing highlight bereman koneng salam sereh mantega duruk sakalian sebel atuh da aing mah bapak-bapak urang mah 15.000 barbershop 25 yang dipencet
sepak tiis 2 bulan awet bener tuh pamajikan hayang glowing hayang Louis di Cianjur smoothing bau 400.000 di abdi cangkelna 2 jam kieu we tungkul aing meni cangkel ngeyong-ngeyong budak-budak abdi nu alit pamajikan di smoothing Allah nah jangan make mah smoothing apaan di smoothing mah pabuk pamajikan teh jadi lempeng ketome leungit kutu ngacleng nah apaan panas leres teh Bu boro-boro teu mampu di smoothing minimal singrap ieu masalah kibalik ti luar kota ti pagawean nganjang ti dulur setengah jam pantocan dibuka Assalamualaikum si neng teh keur dangdan kieu mata kelami ge berendang dan surprise sugan teh surprise setengah jam dang lila dibuka pantot teh hudang sare teu kadengeun waalaikumsalam dah diri ka dieu can disusut cileuh rametek nu paling parah buuk ngarawik atuh salaki mukakeun pantot maca ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum cek salakina itu jigah mak lampir bahasa ini mah teu kieu na adi balik jadi kieu ditelek-telek dalin mak lampir indung budak indung si dede ngancan mani 3 poe da teu boga salat ngarengkol jiga lap butut cek salakina burut cenah nengkeun bae kagok balik akang masono urang sosonoan ka kamar dibukakeun kamar suat geus beres pelangsung teh bau kloset lu cubluk nah kunaon pempres budak can dirawatan nu paling parah dina kasur jeung dina bantal berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah dahdir amit-amit ieu nyieun contoh tapi buang baheng abdi piraku teu kaharti lain ulah dandan teh dina pikir dijelaskan sabada tauhid aya toharoh aya toharoh teh kudu suci aya suci teh rapi aya rapi teh bersih lamun lalaki kudu kasep Pak umat Islam teh lamun ibu kudu geulis ulah rodek ulah gobet kunaon keur ngajaga marwah umat Islam tanu paling hebat mah geus tong ibu-ibu we karunya euy si parunung terakhir bapak-bapak aya keneh bapak-bapak bapak boga pamajikan keluar imah ngasuh budak moe popoean nongkrong nyeblak jeung tatanggana budugu teh ditiung polotot tanpa pamajikan kitu tuh osok tara molotot ka pamajikan lamun teh ditiung hebat euy opatan gua jawabna teh Bu jawab si jujur osok tara ku salaki lamun teh ditiung dicarekan nah jadi ganti beda saeutik diungna ge cek bapak osok cek ibu taram ni lieur aing mah aing ngawadul teh sing kompak atuh teu ngaleuleur mu balik cek bapak teh lain tarak kiai uing mah molotot mah osok tapi pamajikan saya malah mun molotot teh leuwih tarik molotot teh ka urang berarti susis ai kitu bah tong sieun Pak lamun diantep salaki kabagean dosa cek salain cek si jujun terakhir ya daun nabi oleh-oleh ke bapak-bapak caur kanjeng nabi punten ayu mamroatin kharajat min babidari amujainatan mutaibatan bitoib wa dzalika susuradin nu mana wae awewe gigindingan sesengitan muka-muka orat keluar tina lubang panto imana salakina ridon dititah ku salaki dimodalan ku salaki likuli kodamin baitin pinar saban-saban lengkah istri anak muka-muka orat satu langkah satu gedung di mana dalam neraka untuk siapa untuk suaminya naudzubillah summa naudzu mudah-mudahan urang sing salamet di surga amin tong kagolongkeun kana golongan nu aya dina jero neraka ladang tina Isra Miraj amin ya robbal simbokan penting hiji lolobana di jero surga jalma fakirna anu soleh nu beungar jeung nu fakir di pagon sing aya dina golongan nu kapenah ku Rasul ladang tina rajaban amin nu kadua di lebet neraka teh lolobana teh awewe cek ibu-ibu lalaki ka mana lain eueuh dihanap sebab lalaki mah tanggung jawab nu paling badag ka depan aya genep golongan Bu ibu-ibu teh nu bieu hiji dicaritakeun 5 deui engke dianyuk lamun panjang umur buah tomat buah peuteuy tamat urang tutup ku doa Allahumma barik lana fi rajab wa sa wa balighna wa hasil maqas ya Allah mugi berkakeun dina ieu
sasi Rajab sareng kana sasi Sa'ban bugi kana Ramadhan Allahumma fi Rajab wa Sa'bana wa balighna bin Allahumma qasidana Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak sakitu teh kasagakeun apunten bisi aya cariosan jujun anu kasar sugal galihar bade ngapunten bade. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.